Badung. Hah? Badung. Mana nampak ke Badung? Oh, eta meureun. Heeh. Den. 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 Dua kali den. Sok gede kiri. Oh, coba baca baca. Apa? Apa? Sakit mata tidak boleh makan songkok. Kena mata beuris ya. Bapak Rum Sadi alias Sadut Motor. Sadut dan Motor. Ibu Ici. Ici. Conge. Jadi hei, nu bener macan eta. Bapak Rum Sadi. Rum Sadi alias Sadut Motor. Sadut Motor. Dan Ibu Ici alias Conge. Nah, Conge. Oh, Coneng. Coneng, meureun. Coneng. Heeh. Memeriahkan kedua mempelai putra putrinya. Mudah-mudahan keluarga mempelai menjadikan keluarga nu sakinah mawaddah nya. Wadah naon? Wadah naon? Ini ngucapkeun. Nu sakinah mawaddah warohmah. Sakinah mawaddah. Jualan. Itu jeung bacang deui nya. Ieu Bapak Sadut Motor. Oh, kitu Sadut Motor. Masih hadiahkeun. Mana cenah teh beutang cek mah. Balik urang menang motor hiji-hiji. Oh. Kajeun teu dibayar ge nya? Kajeun. Salon menang motor sing hiji. Kan showroom. Oh, menang motor mana cenah mah. Sadut. Sad, ulah sadut bae atuh. Zaman bapak pas sadut. Oh, kalau bapak dua. Wa sadut. Emang kakak. Kadut. Emang bi. Bidut. Oh, ba. Ba. Badut. Kemundut. Amun orai. Nah, itu we kadut. Lah jadi kieu teh pas sadut mah datang mah kadulur. Heeh. Ka pun adi Atok. Antok ada Mang Jengong nya ieu pimpinanna nya. Iya. Nah, Mang wakilan Mang Cong. Oh. Ayana kula rek PE nyunatan sangawin tadi. Nyu awin nyunatan. Ayana lamun kapan gede bisa kula teh dihibur. Cak saha eta? Sadut. Oh, cak sadut. Cuma cak sadut cenah. Jadi kieu ngomongna. Heeh. Mang Cong. Iya. Kula rek pesta ungkap bareng tolong hibur. Oh, cak sadut. Sadut. Eh, cak nu ada. Lain deui. Iya, lain deui kumaha? Iya. Eh, nu hajat eta. Sa. Sadut. Oh, kumaha cak sadut? Ya, Cong. Oh. Ayeuna muka parang kurang minta dihibur. Oh, cak sadut. Sadut. Eh, cak nu hajat. Beda. Bedana? Mang, saya pesta muka parang tolong hibur ya. Oh, cak nu hajat. Eh, cak sadut. Sadut nu hajat eta teh. Ah, beda we nya. Mang, oh. Kue pesta, ayeuna muka parang tolong hiburnya. Eta cak sadut. Sadut. Eh, cak pamajikanana. Tah, pamajikanna beda. Kumaha? Rada leuleus. Heeh. Mang Ocong, heeh. Wayana. Eh, kumaha ngomongna? Mang Ocong. Eh, pan pamajikan mah pan awewe. Heuh. Atuh ngomong awewe kumaha sih? Kudu we. Atuh lah. Udah leuleus. Heeh. Mang Ocong. Heeh. Kue pesta. Heeh. Minta tolong hiburnya. Nah, udah bawa pamajikan kos kieu teh sadut. Aduh dibeuleum aing. Cak saha eta? Si Kang Sadut. Ai cak sadut. Eta si Ulu. Cong, oh. Ada pesta muka parang tolong hibur. Eta cek sadut. Sadut. Cek pamajikanana. Amat ya ini. Heeh. Pesta. Heeh. Wayana muka parang tolong hibur. Cak saha eta? Si Kang Sadut. Ai sadut. Ai da ai si pamajikanana. Aku di handap. Heuh, jadi urang kakarak di dilurnya, oh kabupaten loba, urang bagi-bagi waktu bae sugan teh kaparat kabehannya. Betul. Sakalo bisa ngahibur kabehan. Heuh, sugan ge urang di menang kaberkahan. Iya. Heeh. Heeh. Urang teh ngumumkeun. Ngumumkeun. Aya pengumuman. Pengumuman. Ieu mah nu diondang, teu diondangnya. Heeh. Ayana tanggal 11 na aya info atau aya informasi di pimpinan urang Bapak Anto. Bapak Anto. Tanggal 11 Desember minggu hareup wayangannya. Heeh. Di haturan calik anu eueuh katuon eueuh keperluan ya. Diondang deh cenah ya, dianggap mau undangan resmi. Ieu undangan resmi di Pak Anto. Kawakilan tukang ocong. Penyunatan ocongnya. Penyunatan ocong 2 kali. Anak kan disebut? Anak lah. Oh gitu. Anaknya anu di kembangan. Disunatan. Disunatan. Oh gitu. Yang tadi teh aya ibu saha meureun tanya. Heeh. Sing geus utang geus teu hutang tausi, boga hutang teu peuting. Manehna teh keleuneuh baheula teu mana. Hayang oto jeung ocong. Berhubung teu kalaksanakeun lahiran lah anakna. Lahir. Pas lahiran eta anakna ngacah bae. Oh ngacah bae. Hayang oto jeung ocong. Tadi geus kalaksanakeun. Geus kalaksanakeun supaya bae berkasalah cageran nya. Anu kasih berkah supaya pindah ka ocong penyakit ngacana. Bukan geus ngaca itu. Tadi ngomong kenal nih. Nah, ke hiburan mang lah. Komplit. Komplit. Aya mandor dah. Mandor aya, RT, RT aya, RK, RK aya, bengkong aya. Kan bengkong si jam sunatan. Urang mah enggeus geger budak. Ya kan ya? Ya. Kamari pamanor, pamanor, pamanor. Tambah nyamuk kenceng. Pamanor, pamanor. Aya tamu. Aya tamu. Saha tamuna? Teu nyaho. Aduh Gusti. Nya ka urang nya. Pamanor, pamanor. Mana mana? Aya tamu. Aya tamu. Saha coba tamuna? Teu nyaho. Kang Ocong nya. Oh, sakali-kali tambah komplain cuma bener. Kamu ini we, komplain cuma bisa bikin pikiran. Bisa. Allah. Allah. Lut, pamajikan nu mata beureum, mata hidung, mata koneng kalau salaki teh mah kegebacok. Aisyah jin di mana ya? Allah, Allah ke pamajikan sorangan segala nyebut jin segala naon, isin bener ke urang dia. Nya jangkung ku deui Allah, Masya Allah. Salaki bisa, salaki bisa. Bisa. Kan neneng teh salah pamajikan ocong. Waduh, pamajikan ocong ieu, Kang. Hayang-hayang teuing, ngadon beak hayang di dieu nyana. Pak Sadut mah kolot leupas ya. Ayeuna bae di dieu digoreng-gorengkeun dia secara bareto lu. Benar. Adeu. Ai acak-acakan amat. Ada acak-acakan lu dipake kilo. Make sia teh hayang-hayang teuing, ngadon beak mah hayang. Ah, hayang teuing hayang teuing ayeuna mah lu. Secara bareto urang keur loba maduan. Naon manusia lebah hidup. Urang di dapur keur ngubahan piringnya. Oh, mah gosek teh jeung tempat piringnya nya. Jebut kitu, wah, ayo. Ya we Pak. Ayeuna. Ya mah geus contohkeun dusun. Ieu kenyataan ari pamajikan mah nyiapkeun. Batur mah si anting apa kayak sapeda sih? Uyuhan, kabeli anting nu kieu ge lamun teu kulin warawi mah. Kan cenah si awe nu warawi. Atuh teh awe teh lalaki a aya mah hayang make mah. Mah kudu nyebut a anu isin. Hah? Isin nyebut a ku dia. Iya acak-acakan ieu. Tah, jeung acak-acakan elos urang dia suka narapsueun. Ya, aing lah bawa kasih ya. Urang dieu. Aing. Pan bareto Pak Aa keur meunahkeun neneng teh, neneng keur jadi penyanyi. Pori artis dunia. Sia kanak siapa cangkeng sia. Kayak lawan di panggung sia lah. Ah, mau lokat goyang aya nama. Ah, ari ngaran-ngaran pamajikan hayang masuk surga. Mau sih mau diterima ke malaikat. Sia nang siapa malaikat? Hayang kaku. Wala geus Cong. Susah sahuran ya sama ke situ. Ih, ari malaikat manten nempo jelema jore teu nempo jelema geulis. Tergantung alatna pamajikan ka salaki. Betul. Urang jeung enak ngeunaheun. Atuh. Urang kita di imah bae, enak usaha ngojek. Ngojek. Ngarik beca. Urang mah parah mah ngeunaheun tuh. Modal sama majikan. Mata awakna lintuh tuh. Iya, akibat olahraga bae tuh. Orang juga gampang ngambil nyawa di gitu-gitu kan lah. Ah, ulah dikitu-kitu karasa ka urang. Ingat dong mau jangan tampilin bae. Ieu budak pas penari India bae. Ih, atuh kenapa bareto emang kagilanan kudu kieu doang. Batur maksud. Oh, kurang kumaha pamajikan di imah. Neng cicing heula di imah nek usaha. Aduh. Batur mah balik di mana-mana teh usaha Cicing. Babawaan segala naon. Oh, peribahasa teh. Peribahasa. Ya, mana yang ngajingjing? Ngajingjing naon? Eta dangder. Dangder deui, dangder deui makanya loba tinggal dangder mah hideung tak suka kendang. Ih, siap. Dia pernah karaoke emang? Hah? Pernah karaoke? Karaoke. Atuh pernah kan kabareto teh. Ribut akang ditolong. Ih, baca mah lebih bagus lun. Kasalaki mah nu tadi ge dibaca. Iya. Alat tergantung urangna. Benar. Mun takinya maneh. Kunaon? Ieu sawan. Ayo naon? Uring ka Cianjur kena gempa kos kabeh awak teh. Ah. Coba nyanyi, nyanyi, nyanyi. Ah, nyanyi. Nyanyi. Heeh. Ieu cangkeng ieu kena. Nyanyi goyang ya. Kemana kemana kita pergi kemana mencari hiburan di malam minggu. Potong kene. Hah? Naik rahasia AA. Hah? Nana nggak Pesanan? Lamun AA rek dahar. Oh, gitu atuh. AA sambal aya. Sambal aya. Sayur sos rasa. Siap. Tah petek-petek nanguluk. Tah eta hobi aing. Heeh, ditutupan aya tah ditutupan saji. Heeh. Tah eta kotok ulah di dahar. Hayam. Lah hayam kotok urang ieu mah Sunda pan. Oh hayam ulah di dahar. Ngan goreng. Keur ngerem. Hakan sia bapak ngerem badinya. Makanan kaleuh kitu aing. Banget balik. Ka mana? Balik ka imah. Atuh nek balik ka mana ge aing mah ulah pun sifat nek ka jauh ngalangkah tiang. Lawang imah kudu izin ka salaki. Yo jelas bener. Atuh neneng rek ka puskesmas. Astagfirullahaladzim. Cangkeng sih dan cager. Hah? Gering. Iya atuh lain gering masalah ka puskesmas kan perlu urang dibariksa. Aing geus ini ke puskesmas. Penting. Kenal. Hah? Kenal. Nyuntik KB. Ini cuci KB. Atau tadi ini teh budak ngora ngaku ieu bae mah. Banget tadi main aku. Baliknya. Heeh. Awas. Tah botol lepo asupandinya. Hah? Botol asupandi. Ini mah ini mah tak keluar ya ini musap-musap botolnya ini masalah ya. Pokoknya neneng mah mesen balik. Heeh. Lamun kira-kira teu balik pang omelankeun, elengankeun. Neneng mah pusing bukan salaki mah. Kamu aing leuwih pusing ngumpul ya. Aing pokona mah geus sepuh ka neneng urang dieu gelombang hayang ka neneng. Di mana teh geus ya? Jaro. Jaro teh geus. Atuh tanya we ka Jaro. Pamajikan mah teu bisa kieu. Neneng. Baliknya. Balik. Balik. Waduh. Yuk, bisa sekolah teh. Diri kaki kene. Lain pinter. Ajur kedana bisaan. Ini, kencang, kencang. Kurang kencang. Bisa anda mah kolot ya. Dah punya orang Tegal di dekat kesamporannya. Tapi balik di belum tak budak. Wow! Bola-bola. Siap. Main ngatakeun lakon aing bae. Goblok budak. Lo sopan sia aing lewat kan. Cokot ke lakon aing. Aku mah enggak. Enggak, aku mah eta sabukuan aing hene. Tebakannya aing salah. Aku lah. Ik sopan jadi jelema mah. Mana mak? Suatu kali itu neki ditanya. Lain aing keluar yang indit. Neki, neki, neki dipocong. Bola teh bola. Oh, bola. Sopan sia. Wow, gente jeung aing main cokot bae belakon aing. Anu nyokot kamu itu siapa? Aku itu. Jeung aing keur lali. Masya Allah. Ya aya hayang belakon aing ngomong. Eh, kudu udah kaberes itu. Enggak nih. Lain, lain, lain. Lamun aing sia saha? Lain, lain. Mikir jelema mikir, lamun hayang belakon meuli. Dia laga ditolong. Maaf aku. Hayang ngomong. ngomong sia. Waduh, beb lapor aing cokot sia. Permisi aing ya, aing sia kira-kira aing pajak kesopan mah. Permisi. Lengan sia goblok. Oh, lengan sia bukan dia kan? Lengan saha, Cong? Lengan saha? Lengan sia. Yuk, nya, cing dia. Yuk, lah. Ut. Terus nyasar aing mah. Tah, ieu kan kita serpong dia. Ya. Tah, tadi kan biasa. Nanti sampur ayo. Ini pas bola dunia budak. Cek sia bola dunia. Kan ieu dunia naik di dieu. Aing mah panjang pilih bakal jadi Habib John. Beda mah beda kakak jeung adi ya. Waduh. Rambutnya rambut cep bonyet. Lain cepmek lain. Sama rambutnya rambut cep bonyet. Nyaho sia nyaho. Eta hartina cepak boor monyet. Iya kudu aing jadi boor monyet. Mun eta ceplos. Itu. Sia. Dia dan ini cep bonyet, bisa ceplos. Ah, nanti lah. Eh biar kabeh eueuh ceplos kabeh. Apa? Aku melihat sesuatu di kepalamu. Boleh aku ilik? Lihat, musuh ilik. Apa yang sebentar itu? Maaf. Diam. Ada sesuatu. Naon itu? Wow. Ada apa itu? Ada uluku, ada duit. Kok bisa aja? Ya, lamun dek yang cerengan, diceng-cerengan. Sirah ditundaan duit. Aing itu bolong gitu. Bisa di mana ya? Aing mah kieu ge ya anak buah prakedel. Anu si pesulap beureum. Hah? Kata prakedel apa sih? Iya, pohon lah. Marcel, Marcel. Ah, jauh prakedel ka Marcel tolol. Enggak tahu Marcel di sana. Goceng. Goceng. Lu bisa lu. Oh, sulap itu kieu ge. Kudu aya gocengan. Atuh. Ya. Jam 5 poe. Pas jam 6 poe ini jam. Jam 5 naon? Jam 5 isuk. Poe. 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 Pas jam 6 poe ini. Jam. Aduh, aku jagaan eta mah borang. Borang eta mah. Yang udah cepen. Hah? Yang mana ke situ? Anjir goceng. Hayang mau cepen di dieu. Sia lamun hayang cepean, duitna ulah disirah. Di mana? Kayak gitu. Aing tapi ya tah bener cepean sia bener sulap bisa. Atuh pan ieu kabogohan, ieu geus kabopian, ya kan? Sia tadi nyaho meureun disirah sia duitan, aya duitan. Nah, sia hayang duit? Hayang. Hayang duit naon? Cepean. Jadi ieu naon? Bagus. Bagus ya lamun nyebut ieu tempe goblok. Adena yang bener. Mun yang salah wah sama goblok aing. Iya duit tanpa sengaja bakal jadi duit cepean. Ah, mustahil. Mustahil. Ya tedan kan? Henteu. Bagus. Ih, jangan tolok aing teu edan. Aku nanya heula aing bisi si edan doang. Ih, waras, waras, waras. Ayeuna we edan bae di dieu. Ai di mah. Ya tuh henteu waras. Iya. Itu anak aing kabur kabeh sih. Iya, kardus bakal jadi duit cepean kabeh. Benar. Cuman lalu kosong boga anak. Boga. Jelema. Penyu. Udah punya kan anak aing. Goblok omongan gitu. Lamun tadi kan disirah. Lamun ieu mah ku sorangan dijegeun doang ya. 100. 200. Nah, ieu bakal jadi duit cepean, tapi aing nanya heula henteu edan kan? Jam ngitung mah ditu ka aing dibaca mantra. Loba moal. Tadi saya percaya teu disirah sia. Tapi kan mah di hulu, emang kan di dieu. Kan beda-beda trik mah. Oh, 100 gitu. Heeh. Ya. Gitu tuh. Edan kan? Cocok ke edan kan? Cocok waras euy. Aing Supaya eta jadi ya. Jampe. Jampe heula jampe. Jampe, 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 jampe. Hei, jampe. Jampe, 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 jampe. Apaan? Bismillahirrahmanirrahim. Biasa biasa kudu nyuruh nyeblot. Kakudang manu kakudang. Kakudang manu kakudang. Teuteupna di palangkang. Teuteupna di palangkang. Di dapur gerahan udang. Pangkasakeun teh Jawa dah. Hei. Aduh. Saya mah uduh. Ya. Langsung cok. Saya kasurupan kan di camahan. Boga sia sengit bilawa. Sia kunaon? Aing baca mantra, anu teh jadi cepean. Ocong daedan kan? Ocong daedan kan? Oh bener, daedan. Itu. 100. Nah. 200. Nah. 300. Ngomong teh edan. Daedan. 400. Pacar duit. Oh, pan edan bener. Edan ya. Ayo ocong edan. Aja aku sia. Ocong daedan kan? Enggak. Tapi lebih kan edan kok. Udah permis ya bahaya. Bahaya. Sebelah pakai duit, gitu ya. Halo, halo, sorangan. Eta kabalna tuh aing. Cek aneh dah. Aing mah resep ka warga dieu. Bodoh tuh. Oh, karompak di dieu mah. Jelas lah. Orang kampung Pugur mah kompak. Kaum Pugur. Kampung Pugur. Pugurnya. Pugur. Oh, jadi titah ku urang dan ka dieu kabeh. Aing hayang nyaho saya nya kan suka banyak tukang kosan nya na. Aku ngomong sih emang. Ah, sia hayang ieu ya, mahajatna. Nyaho. Beuh. Aing mah cong geus diangkat keluarga ku nyana. Sombong. Jing teu nyahoeun sombong. Oke, karena ayeuna sih nyana. Aduh aing bapak sakana poho. Sadut. Bapak Sadut. Tuh bapak Sadut eta nang motor. Aing mah geus dianggap bengkel motornya. Dianggap keluarga. Teu ngaku nyana. Aing kamari ka imahna jam 7 peuting. Sia aing ngabejan ka sia. Aing datang ka imahna jam 7 peuting. Pas aing ngetok-ngetok ternyata eta lawang teu dikunci. Ya kan? Dibuka bae ku aing. Pas Sadut aing dituang tamu ternyata. Berdiuk. Pas nyana diuk-diuk, lah aing langsung asup. Lah, hah aing teh gitu. Aing nyana langsung ngomong ka aing, keluarga. Keluarga. Keluarga aing dianggap keluarga. Hebat sama aku aing. Bapak tuyul. Eta mah lain dianggap keluarga sia diusir. Ah, teh aing cuma teu kagak di sini dugna. Eh, pokoknya lah. Keluarga. Wah, ka dieu pertama kumaha? Aing kalawang. Kalawang. Aing ngetok-ngetok cicing wae. Asup dan kerja lawang teh dibuka. Eta dibuka dikunci, buka ku aing. Pas aing aya tiuk. Eta ka aing lagi ngomong. Pas aing asup teh cek eta keluarga. Keluarga. Wah, eta mah diusir dodol Cina. Keluarga keluarga ge eta masuk rumah keluar nu siap keluar nu kitu. Tapi pas nyana nyaho aing dianto aing titah diuk langsung. Oh, di apaleun nyana? Apaleun da aing horengan. Aing titah diuk ku nyana. Bager cong. Oh, nyana langsung ngagorokeun pamajikanna. Neng, eta kue nu di jero kaluar-luarkeun. Waduh, cong. Seueuh sih makannya. Coba kumaha sia? Hah? Aing di jero kuehna di luar. Berarti saya benar diusir kok, ulah barang makan, ulah asup. Kamu coba satu di belum sih ya. Perkenalkan nama saya Anto. Bye. Itu nama pendeknya, nama panjangnya Anto Wiguna. Benar, pakai musik. Pakai musik ngaranna Anto Wiguna. Pertama ngaran? Heeh. Saha ngaran? Ih, teh yang sangaran. Kabadi bahaya. Terus ya sih jangan sia teh banyak sangaran. Apa? Ya, aku cicing aja. Ada sesuatu yang kita tidak lihat. Wow. Waduh, bahaya. Dulu. monyong. Monyong. Itu kan itu. Bulu aing. Naon bulu aing? Bibir aing dusun. Anto, ngaranna. Nama saya Anto biasa. Aya singkatanna. Aya atuh aya. Aya an anak. Ito. Tolai. Oh, Pak, Bu, perkenalkeun, ieu bakal hajat anak tolol. Anak tolai, cong. Tong beres lah. Nih. Perkenalkan nama saya Anto, itu nama pendeknya, nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atmaja Jaya Negara Sini Roma Negara Aditya Prasetya Tunggal Ismail. Ya, lembur aing ku ngaranna ku kabeh. Itu nama panjangnya. Nama Anto biasa dipanggil Bulan. Ala. Ya mah mun ganti ngaran pakai beja. Sanu ganti ngaran. Kejo koneng heula batur mah. Ini kejo koneng buku laporan A, nak ganti ngaran gitu. Ganti ngaran gitu. Nama saya Anto biasa dipanggil Bulan. Ganti ngaran lebih beja. Sanu ganti ngaran. Eta Bulan. Nama saya Anto biasa dipanggil Bulan, coba saya berapa naik. Anto Bulan. Tuh namanya Anto kan, awe lainnya. Awe. Naon sebab sebabna lalaki lamun diterapkeun bulan. Naon? Karena aya nu munduk bulan. Mun ka? Lamun awe sebut ka, karena aya nu mulka. Mulka. Ya. Izinkan saya untuk menyanyikan 100 lagu. Moda di dieu sih ya. Setan doang. Oh, mah paling kuat 10 lagu sih 100 abo. Ngapudah semua sia. Ya, cuma satu lagu. Saya akan membawakan satu buah judul. Nah, udah pakai judul dengan sebuah lagu, judul mah film dusun. Dengan sebuah film. Lagu lain film. Dengan sebuah lagu lain film. Yuk, oh aing eta lagu mah lain film, maksudnya judul laguna naon? Judul lagu, judul laguna naon Kang? Ya. Si jangan nyanyi. Woi, Oma. Apa kabar Oma? Kenapa kau di bawah? Marilah naik bersama saya. Saya juga salah satu penggemar Rhoma Irama. Saya di sini datang bersama Son Eta untuk menghibur Anda. Kenapa penggemar Oma? Heeh. Son Eta ini nyaho. Ya betul. Saya juga sama penggemar Bung Haji Rhoma Irama. Datang bersama Son Eta. Son Eta, Son Eta di Jakarta jauh. Aing makena Son Eta doang, emang teu barang make Son Eta. Menang. Salah tapi benar ya. Yuk, musik, musik. Musik kalau musik. Ya, musik. Sia saha? Aing bisi kasurupan. Aing nendang nyageurkeun, masa aing diburak. Aing di jauh mata batin aing kasurupan sia lain. Sia saha? Main burak we sia teh nang ka dieu. Aing mah nurutan yana. Saha sia? Hah? Saha? Kamu nanya. Wah. Nanti kan? Kamu nanya. Cek bonyet. Aing mah nurutan sia tadi tau kan tadi pas dokter lo, kada kok kitu ka bebe. Tadi aing kasurupan. Ini baunya banget sih. Urang tuh. Ini semprot. Bau. Ini gosok gigi nih tadi. Ya Allah. Urang disemprot ku alo. Hah? Goblok anjing rendangan gitu nya. Kamu nanya. Begitu Zul. Lupakan belang. Kan belang. Rehannya. Rehan. Emang terus dia tadi rock. Mana lagu rock ini murah. Apa yang menghayati kan rock beda. Gantilah balangnya ganti. Apa tuh? Baik, saya akan menyanyikan satu buah lagu judi. Hah? Bukan dong. Lambat, juri. Tadi ngomong sampai terbuka. Baik, saya akan menyanyikan satu buah lagu yang berjudul berjudul Judi. Mohon maaf karena judi tidak boleh. Maka saya akan ganti dengan satu buah lagu Mira Santika. Benar. Mohon maaf, Mira Santika itu haram, dilarang, ya? Boleh. Tidak boleh. Jadi saya akan ganti kembali. Maka baiklah, saya tidak akan menyanyikan satu-satu juga tidak akan menyanyikan. Baik, terima kasih. Ini Mira Santika. Ya? Mira Santika. Mira Santika. Ya, ya, ya. Katanya anak musiknya. Mantapnya anak musik. Ya, ini kan musiknya lah. Ya, bisa tak? Bisa lah. Ayo lagu-lagu Oma naon sih tuh nyaho. Lagu-lagu jangan ditanya. Jangan ditanya. Lagu-lagu Rhoma Irama ilalang. Bisa juga ini ilalang laguna awewe. Pecah 1000. Ilalang ilalang. Banget siap lah. Pecah 1000. Ilalang. Terjantok. Wah, betul lah kan boleh. Weh, tadi tata. Nah, tak di di tak di di tum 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 tum. Wah, ini sakit juga. Baik, dengan satu buah lagu Mira Santika, yo. Encan keneh bae. Lain sih kumaha tadi ilalang Mira Santika teh jelas ya. Aing mah bisa eta, ye. Aing sia teh jelema lain sih. Lain itu teh jelas. Lain masalah kitu sia awak leutik sungguh cecaba. Tadi aing kadenge cenah ilalang, kuari Mira Santika nu belum mana? Sia monyong-monyong amat sih. Tolong. Aing mah mendingan dicarekanan daripada dibura. Oh sih. Anu carekanan mah geus aing. Masa. Gedean sungut jeung awak. Mira Santika. Ngomong Mira Santika gitu. Wow sih jeung si Mira Santika. Tah orang nya deket. Tah. Lengkong. Ulah berarti ngambek ya. Si aing mah jaman banyak penyakit mau araraneh. Wah, sia lamun gede ambek. Darah tinggi sia naik, aju labu sia bakal lempang setruk lah. Sabar, sabar, sabar. Oh iya. Santika. Hah? Santika. Mira Santika, Santika siapa ya tuh? Aing mah salah-salah kemeran. Oma nyiptakan lagu sapoe sapeuting Mira Santika kunaon Santika sia. Goblok. Aing mamang sia. Aing mah sia Pak Haji tuh. Aing mah nyeri aing. Iya mamang sia gitu aing sarua mamang sia, aing pan adina nyana. Sia nu bener atuh mun nyebut goblok gitu. Pan sia mah teu goblok. Ya gitu gimana? Sopan santun ke mama. Iya benar. Matang mah. Iya. Komo dek sasalaman cium tangan mah. Pan sia teu goblok. Aduh, mantakan ge. Belajar keagamaan. Jadi nyaho urang sopan santun tata kramana ka kolot. Pan sia teu. Goblok. Kira pan sia goblokna. Bener lain? Ya, siap. 3, 2, 1, oh. Udah lagi asup. Nggak mau cek aluan ini gua udah kelebaran. Iya mah. Siapa bego? Anak Wis. Alus mah udah. Kamu kamu nyana teu ngarti balik. Kamu ngarti terus jalan ngomong teh. Hah? Juri, jelema lah. Mun juri mah geus sieun. Anehnya anu kitu. Ulah aneh, ulah aneh. Ngaranna ge ciptaan Allah mah. Aya nu anu boga kelebihan, boga kekurangan. Ah, sia leuwih tah dagingna tah. Ah, sia leuwih daging. Mana? Itu ngoperasi doang. Wah, nyanyi moal. Aing teu debat, tolol. Lah musik teh sabar hidup ya. Heeh. Kudu nyebut aja sih jangan kolotan aing. Berani ge nyaho sih jangan kolotan aing jadi kakana. Sia jeung aing kolotan aing. Kolotan aing. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80 berarti kolotan aing. Ngimpi. Ngimpi babah mana? Kolotan aing. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80, 73 jeung 80 lobaan mana? 80. Berarti aing kolot. Aing kolot mah. Ya. 60 eta ngarokok. Sabaraha? Aing 7 80. Pantes ya. Eh, kira kira dia. Aing 73. Nya 80 kok kolotan nyana? Emang enak kumaha mitina? Aing umur aing 73. Lahirna nya 80. Cek nyana? Kolotan nyana. Saha nu 73? Aing. Nyana? 80. Nyana beraha? 80. Aing 73, si 80. Aing 73. Aing mah 89. Teu nanya sih aing mah. Iya. Ai ai eta eta ai ai ditabiling di dieu mah moal naon sia, tapi lamun di imah ditabiling. Ngalawan. Eh, urang musik. Atuh sia aing rek main ribut-ribut umur. Bapak hajat rek ngawe anto. Ngawe ku batu. Tolong. Maka kan main topeng nah, main lawakan di keluarga bahaya. Dendam di imah atau pokoknya di panggung. Terus marah ka ieu. Baru mah nyahoeun si Ocong mah keur marah ka si mah nyahoeun. Ya aku nggak pernah marah. Lah, ini usah buka dendam. Kak, ya tadi diberi permen dong si Julai ini nyaho. Enggak, enggak. Oh, ini panggung meletus. Kajian deui nu penting mah olahraga. Dipukul dong. Hah? Ya benar. Nah, kajian mau naon? Kamu nanya. Dasar boga. Boga naon cek bolnya konyol. Ceplos. Ya, tua gabah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Acong, acong kaset, tahu kaset. Ih, siapa kunaon dah? Bilang lu berarti iya, urusan mama nih sama. Ini kenapa dia nak? Sekarang makan. Ya, ya, no, gua enak banget. Emang sebab eta? Keracunan kali. Oh, coba bangunin, bangunin. Terus dicamahan nih, bae. Udah sih aja lah. Siapa naon enggak? Sabar, Cok. Geus dipura aing si Julai bau kacumperan. Usia deui eta sungut, bau solokan. Geus campur sia kos tai ucing. Tapi kan itu kan lagu oman gitu. Ya, ya, ya. Tapi ulah deket teuing. Aromamu masuk ke hidungku. Ah, istriku suka. Istrimu suka, tapi aku enak. Kamu nanya. Jauh. Wow. Jauh. Yap. Keluarga Pak. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Kang omah gitu. Pertama ya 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 kan kedua oh oh. Gus lah ribut oma. Nah, yang gambar panjang tuh. Wow. Benar. Tadi mah ya Anto mereng tenang. Gambar gambar telanjang, ulah gandeng-gandeng. Itu. Naon? Bere-bere nyaho awas. Ulah nyaho maneh mah. Isin kalau di mana hideung. Gambar telanjang, ulah gandeng-gandeng sia. Jadi gandeng. Benar? Oh. Yang 20.000 rokok sebatang kek. Tuh, rokok bae. Tadi mah ya Anto. Gitu. Karena kan banget mesum. Iya. Aing banget banget. Gila ya. Nah, aing banget maksum. Hah? Mesum. Hah? Mesum. Oh, mesum. Sia kunaon? Iya ngomong. Ah. Bener ya? Oh. Salah paling awas ya dipekrek ya. Anu lah, Cong. Mungkin belum kayak urang katanya. Gede tante. Aku ngomong gede lu. Anu lah. Orangnya. Lah. Gambar telanjang. Kok nang mau ya? Kamu nanya. Segala lama sih budak muku aing kalau budak-budak kolot. Kan ibu. Lai. Asik. Campur di pekrek kan. Sia kunaon? Kalau aing dicopot ya, nipu aing. Nipu kunaon? Ya sih gambar telanjang. Eh eta Kebo, oh. Kebo make celana toh. Henteu. Pakai baju toh. Henteu. Eta nya telanjang. Jelema. Ya aing mah teu ngomong gambar jelema telanjang, siapa nu bolon? Bidang mana baru kebo aing? Ini bidang mana dia kebo aing? Kebo, kebo tuh kebo kan aing eta kebo kalau celana dicopot. Tapi ya. Arab edan. Arab goyang inul. Hai, waduh, panaon anak diorankan. Arab yang diorankan, aing mah diorankan. Anak keur nguyak-nguyak main orankeun bae. Tolol sia. Tuan, sing sopan di depan. Bukan masalah sing sopan dong, pada teh kenal anak keur nguyak-nguyak bukan orankeun tolol. Tapi sih ayah kok nguyak sih. Saya mah teu ngorankeun. Hah? Saya teu ngorankeun. Hah? Saya teu ngorankeun. Ada jengkel. Ada diomong. Eta saha eta? Jelema. Aing jadi panji urang. Ngaran ente sa? Hah? Ngaran ngaran. No, no obel apa no anyar? Ribet amat sih itu. Anu obel, obel. Obel. Ah. Kan geus. Tolong. Anu anyar, anu anyar. Nu anyar mah karek di mimitian. Anu sedang, anu sedang. Anu sedang ulut, ulut. Juri amat ngaran ulun. Iya, iya, gitu ya. Ganti, ganti ulah ulun, ulah ulun ganti. Ganti sa. Lain mah kebo. Ih. Assalamualaikum ya ulun. Waalaikumsalam ya tuan. Assalamualaikum ya ahli kubur. Al-Fatihah. Ya, ya. 4.5 itu. Anak nggak tahu ngaran ente, bro. Kenalan. O C O N. Ocong. Jore amat ngaran. Ya, ini ngaran dia pakai bagus kenalan. Bangga bangga amat sih ngaran jore kitu je ganti. Pijai. Jadi Pijai itu sarojeng kesaing bang jeng banget banget kos bilik hayang Pijai. Freddy, Freddy. Masa Freddy? S1. Kucing leuweung. Bagus. Ente ka mana bae? Anak keur neangan karyawan mah maneh hese. Karyawan naon? Saya nganggur tuan. Biasa lamun deuk mah anak tuh aya duit 200.000 ente naik gawe di pasar. Gawe naon? Keluarkan barang. Gajina? Gajina sapoe paling 700.000 lah. Gede eta mah. Gede. Siap. Lamun naik isuk mulainya. Ya, oke. Jam berapa? Di jam 7 sampai jam 4 sore. Lut, gampang ipisnya. Ngeluarkan barang 700.000 sapoe. Nah. Paling semen bersihnya. Bukan ka semen, semen sih. Kan barang. Lain eta aing mah. Semen? Keluarkeun barang. Kok beusi di barang? Atuh kulang ka beusi-beusi. Aing geus. Sia nangtung di hareupeun pasar di jam 7 isuk sampai jam 4 sore. Terus? Engke ibu-ibu, bapak-bapak lewat keluarkan barang sia. Wih, enggak. Wah, gawe hirup aing jam 5, ujug-ujug ka pasar leumpang. Sepi keneh di pasar. Jam 7 datang ibu-ibu. Datang borosotkeun tabu ye. Gigilaan teu hayang. Ayeuna kieu bae lah, 200.000 ente anak mere pertanyaan ente ngajawab. Iya. Setiap pertanyaan 50.000. Tapi setiap pertanyaan aing jawaban saya curut bae. Curut doang. Ya. Deal. Deal. Ocong udah esok mandi. Mandi. Pasti ngaca. Ngaca lah. Pertanyaan aing di kaca aing naon? Curut. Ah. Pasti nanya aing. Aing naon? Kamu di kaca aing kamu tanya mana aing curut? Setiap pertanyaan jawabannya curut. Itu benar. Tapi kan di kaca kamu tanya mana aing curut? Tong, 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 penting duit bukan urang. Tapi kan aku curut lu. Sana jadi ngaran doang ieu, kok curut itu nggak henteu. Henteu mah cokot duit. Oh iya. Ye, ho kocak ya. Aku cucurut. Ya gitu, coba ngomong cucurut doang. Boga anak. Boga. Baraha. Genep. Tuh, loba amat. Nah, kos naon tah sagenepna? Cucurut. Aing. Si, aing mah rela ikhlas cucurut. Mana anak aing kena cucurut kabeh? Cok, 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 cok. Rumasan ke anak kos cucurut? Henteu. Henteu. Atuh ngaran doang ieu cucurut. Anak aing cucurut uyak-uyak. Mas, naon? Maaf anakku kau cucurut. Iya. Boga pamajikan. Boga. Geulis meureun. Alhamdulillah. Kos naon? Cucurut. Emang aing keluarga cucurut tolol. Wah, aing cucurut, anak cucurut, bika aing cucurut. Setiap pertanyaan jawabannya. Tapi kan bika aing cucurut banyak. Pamajikan cucurut lain. Lain. Tapi nu kanggo ngambek, duit itu penting mah. Oh iya. Itu otong konangan. Maaf, Mama, hari ini kau cucurut. Iya gitu. Ayo nu ngondang kumaha tah? Mun anu ngondang Pak Sadur, ngondang Ocong, lumpang urang datang ngajak ya. Wih, keluarga cucurut datang. Pertanyaan terakhir. Cong. Milih duit apa cucurut? Cucurut. Nah, oke, mantap. Benar. Panik apa deui? Macam embung meureun. Kan jawabannya cucurut. Aku geus dibere pan tadi. Tapi kan jawab deui. Pertanyaan pertama beungeut kos naon? Cucurut. Ya. Kajeun aing. Anak beungeut ruyuk kos naon? Cucurut. Kajeun aing. Pamajikan sia kos naon? Cucurut. Apa di mana aing bohong? Iya bener apa itu hiji deui. Terakhir milih duit apa cucurut? Cucurut. Nek nyokot duit aing atuh pasal oge si hakanan cucurut. Oh, sih benar. Kamu nanya. Lala sakola lah. Lala sakola lah. Ieu di kolkol sakola SD. Bapak saha sia? Anak sia lain? Sia mun ka bapak. Weh, aing mah teu boga anak kos sabut kalapa nya. Eh, datangnya ke bari sia. Eh, entong embung ah. Bapak aingnya. Saha? Iya, cucurut sia, pas cucurut sia. Lu ngomong naon sia? Nganggap aing cucurut ngomong naon? Aing ke sekolah minta jajan, Pak. Bapak ka saha? Sia kan bapak aing. Atuh mah nya bapaknya anak kolotan anak. Teu ngaku. Izin di depan umum, izin. Atuh lain izin sia kolot-kolot SD kan bae. Pan aing mah teu dia teu naik-naik. Sia ngomong di SD bae nya nanya. Emang nya mah geus perjanjian jeung guru ampe pae di telas. Iya. Sia ngomong sembarangan bae. Aing minta duit ke sekolah ya. Neangan sorangan. Neangan sorangan, neangan sorangan. Pan sia bapak aing meureun. Hei, hei, hei. Ngajedog sia. Ngajedog sia ngajedog. Keselkeun aing. Sia jadi okem sia galak kitu. Terus jadi okem. Kunaon sia palatat-palatat teh kunaon? Rokok. Oh, udah rokok. Panyaing malah kata aing. Dah, dah, dah. Sok pulang giling. Nah, sia kikiran nek ngalawan ka aing. Nek wudu aing mah. Aing nek minta duit ka bapak aing. Jajan jajan di siap. Sakola di SDK bae. Ya tapi kan pinter anakna. Pinter naon? Weh, nyanyi bisa, maca bisa. Cohor coba nyanyi. Bisa nyanyi. Siapa ulah geura nyanyi tah mending buka topi itu huis. Dah, huis. Ya nyanyi aing ya. Lihat kebunku, ku jual semua. SD bae sama nyanyi apa nyanyi lah. Nyanyi waktu naon? Lihat kebunku penuh dengan bunga. Tuh. Tah, cek sia bener dengan bunga ge. Bapak aing mah kebonna dijual kabeh. Jadi lihat kebunku, ku jual semua, pan geus dijual kabeh. Atuh bae mau ngaku. Ayeuna mah makmur tinggal rumah jeung sumur. Beak geus dijualan. Itu mah tolol pribadi. Kan pribadi urang lah, guna pribadi urang, Pak. Aku enggak bukan jadi izin tolol. Bukan jeung teuing. Ganti lah eta. Lah eta. Oh. Ya. Pada hari Minggu ku turut aya ke WC. Naon deui? Naon bae sih? Ke kota. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Nyombong. Waktu ka kota, bapak kan mules. Dede, kurang ka WC heula yuk. Dah. Bapak aing teu ngaku. Aku lain siapa kan masalah aing itu lain lagu. Ieu kan lagu urang. Berarti nyanyikeun urang, Pak. Coba deh terus. Pada hari Minggu ku turut ayah ke WC. Naik delman istimewa ku duduk di AC. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang TBC. Ku lari kenceng jalannya 100 cc. Tak tikuk, tik tak tikuk, tak tikuk, tik tak tikuk. Ciluk, bang. Tak tikuk, tik tak tikuk, tak tikuk, tik tak tikuk. Ciluk, bang. Itu amat banget aja. Terus ya aing mah ka bapak aing, aing mah. Aing geus pinter kan menyanyi, aing mah teh bisa. Nyanyi nah, seni hitung, seni hitung. Ah, bisa berhitung. Coba. Yo. Deh, aing cepat ya. Hah? Cepat. Nu cepat. 5 kali 5 berapa? 25 dong. Tuh, cepat pinter berarti. Aing mah pinter sakola. Coba bapak dites. Lu tes anak, dites lah ku anak. Ayo. 10 kali 15. Nah. 25. Duh, woi. Bingung yang jawaban di mana ya? 80 kali 2. Lu 160. Oh, benar, benar, benar. 160, lambat. Cepat. Biar ribuan cepat. Pokoknya hitungan detik. Hitungan detik. Kasih pertanyaan yang sesulit mungkin buat saya. Aing, aing anak SD. Apa? Tanya. Ya. Ribuan geng mah pintar. 20.000 kali 450 dikali 720 ditambah 125 sama dengan 80.007. Iya, menang di mana? Oh. Hah? Menang di mana? Di. Menang dari bapak. Ini anak panjang, teling. Aing mah lain bener nak. Pan cek aing ge cepet na, Pak. Kajen salah ge aing mah jawab dengan cepat. Cepat. Hah? Jawab dengan cepat ya. Hitung ku sia. Pasir sakarung. Aing mah hitung dong. 700 ditambah 47 dikali 578 ditambah 4.440 444. Tapi itu mah gampang. Sakitu. Sakitu. Beungeut sia haung. Pak, ai sakitu mah saeutik sakitu. Pokoknya mah sebelah-sebelah aing pokoknya sakitu aing mah. Anak jawaban paling tepat sakitu. Ayo sebelajar naon bae. Aing mah maca ge bisa aing mah. Belajar segala macam. Aing mah sakola kajian STG. Dieja heula. Aing mana belajar naon ieu mah? Pola petir kabeh gitu. Sia. Sia ulah caklan kitu. Muruluk we tuh. Naonna? Muruluk na ragan. Apur. Tah, tah. Es asa, es asa. Mecin. Masa mecin sih? Ai mecin paragi naon? Paranti masak, is. Ai sasa paragi naon? Masak. Ya sarua bae. Tadi itu kan bukan tolong nih. Ih, bapak. Bapak nyari kanan anak. Cicing, sia cicing kabehan cicing. Naon sih sia? Ngesel naik. Langsung. Nah, itu dong, woi. Aing keur ngomong sia naon iluan. Aing mah ditita. Ditita ku saha sia? Leutik-leutik sia antuk aja teuing. Masa bahan ka aing? Jelas aing marah ka sia aing keur hakan ngomong. Hakan. Lemo ku sia tulang lele tah. Hakan. Cicing, bapak aing cicing. Ieu budak teh dikira-kira utang. Marah-marah ka aing. Jelas aing marah-marah ka sia. Aing mah udah mere amanat. Sabodo teuing geus mere naon-naon ge. Sia marah-marah ka aing. Ini galak. Ah, aing mah ngabejaan doang sih di. Ngabejaan doang, ngabejaan doang. Lu mah cicing. Ka dieu sia. Hah? Hei. Ka dieu. Hei, uleungeun. Atuh leungeun aing dicekelan. Ayo. Kumaha gerokeunna? Kumaha tuh? Ka dieu. Ulah-ulah ka dinya, ka ditu jadi. Aing ulah ka ditu, ulah ka dieu, di dieu, di dieu. Sia ngomong ka dieu ka mana ge? Cicing, cicing. Jadi kolot cicing. Lamun anak keur dicarekanan, kolot rusak na ieu kan. Sia cicing. Aing cicing. Oh, ai aing cicing. Badan coba. Aing keur maca, aing maca heula. Apa aing tungguan? Iya. Tah, tah Pak, Pak. Ka dieu Pak. Longos di aing mah. Pak, ka dieu Pak. Dieu kan ku serius. Ka dieu Pak. Oh. Eh. Terus kita baca. Cong, anak sia lucu kos anak bedul. Aing mah lalagaan henteu. Eh, mentang-mentang sia nya anu sia. Emang sahana aing lain Palotot palotot rek naon palotot palotot. Rek naon? Sia maca moal. Maca. Oh, atuh maca. Ini Budi. Si Budi pergi. Pergi ke mana si Budi? Bapaknya ada si Budi. Ah, nyari si Budi ah. Woi, Rap. Arab. Saya nyari si Budi, Rap. Kamu bertanya-tanya. Aku mau menjawab. Tanya oge henteu. Teu pantes, teu pantes ya mah teu pantes gituan. Nyari si Budi. No. No, bro. No smoking, bro. Lakinya ceking, istrinya gembrot. Siapa ngomong ceking? Ngomong sia. Ah, gede awak gede amat. Pak, Gede Ayo budaya. Hah? Oh, wah. Jujur jangan. Atuh tareangan atuh. Gua baca deui di handap teh kene meureun. Tareangan anjing basia. Tareangan lain. Oh, yo yo. Ieu neangan, ieu neangan. Ini merengket bahaya. Oi. Hah? Tutup. Tutup. Ieu naon ieu sia? Si Budi aing mah neangan si Budi heulaan. Eh, main tutup bae. Hei. Woi. Si Budi si Budi enggak? Allah. Allah. Oh, ada si dia. Coba Di dia. Ayo mah. Si Budi leungit. Ayo Allah. Woi. Cong. Ih, bapak aing cong cong be. Naon, Pak? Ini naon maksudnya ieu, Pak? Geus ulah sakola ayeuna sia isukan bae ulah ulah lebet jeung begadang ayeuna. Oh. Isukan kan sekolah Senin. Oh, bener, Pak. Oh, pantesan SDB sekaburangan udah sekolah. Oh. Kumaha pinterna? Oh, Pak, Bapak mah pinternya, Pak. Usah hidung-hidung usah kayak isuk-isuk udangna. Oh, Pak. Pulang alam ayeuna kan kelompok ewak nu keneh. Oh. Sia isukan ayeuna istirahat, udang isuk-isuk kan waktu sendiri. Jadi kayak perawatannya. Mitra assalamualaikum sadaya. Hapunten pasti di ampurana khususnya Kabupaten Buraja apabila ada kesalahan dina ucapan atau perilakuna kami mohon maaf. Itu tuh wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.